Aduh, aing mah nya beuteung lapar ieu teh. Di imah eueuh nanaon, duit teu boga. Kumaha carana nya euy aing mah. Lapar kieu beuteung ieu aduh. Nah, aing boga ide ye. Aing mun aya jelema rek pura-pura pireu ah urang ayeuna mah. Eta pasti menang duit lah. Tah aing sing di ah. Kan aya jelema liwat aing mah di euy. Geus lapar beuteung peurih kieu aing. Ini can aya jelema lewat pisan. Tempatna ge jembring kieu. Bangun moal aya jelema ngaliwat. Mun anu ngaliwat mun aing lapar pisan ieu beuteung. Isi meni lebetnya jamu, urang ngalayu, urang mutis. Bangunan ngeunah. Bareureum, can bareureum ah. Mah bisa anu bukaan. Heeh ah. Nah, aya jelema euy, aing kudu pura-pura pireu ieu mah ieu. Hei hei, itu aya jelema kunaon? Heeh, kunaon itu musafir lain? Ah, lain juga nama. Urang samperkeun yuk. Hei, hei, kunaon? Naon cenah? Pireu geuning teu bisa ngomong. Bangun keur lapar eta mah. Eh, Mang, kunaon atuh? Oh, lapar meureun teu boga duit. Heeh, kumaha atuh? San boga duit atuh bere heula. Ih, aya igi duit mah ngan mah heuting moal jang daharna. Besok lah bikeun heula we. Ieu. Ieu we jang dahar, mahi-mahikeun. Heeh, cukup meureun sakit ge jang dahar mah. Heeh, wayahna we da urang keur. Heuh juga tuh geura indit geura dahar. Ni watir. Si goblok nipu ka aing.